never let go. Yo, what's up guys? Jadi poe ayeuna urang edek nyieun konten jeung Mr. Kemot. Nah, jadi cenah ceritana teh teh konten-konten pohon keramat. Tah, pokona mah engke bisi maraneh hayang ningali filmna ke bakal aya di deskripsi bade dicantumkeun. Tah, ieu ieu jelemana ye. Nu boga Mr. Kemotna ye. Nah, jadi kebenaran urang ieu keur di Garut Selatan, di pantai Garut Selatan. Alah, cuman teu katingali euy. Pantaina. Nah, pokoknya malah ieu we di pantai. Ieu para pemainna cenah yang di Nah, ieu para pemain ti Sumedang ngahaja ka Garut Selatan ngadon liburan. Oh, Subang, Subang, hampura euy, Subang, sanes Sumedang. Nah. Biasa dituntut di paling ditu. Oh, siap, siap tuh. Jadi ieu artis-artisna artis Mr. Semot anu ti Subang ngahaja ka Garut Selatan bari sambil holiday. Nah. Nah, pokoknya mah engke lah tingalikeun filmna ke bakal aya di deskripsi dicantumkeun nya. Oke. Tong hilap lur, ditonton lur. Yuk. Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Kaleresan ieu teh nembe beres syuting ya, lumayan lah kontenna ieu konten dadakan, terus oge deui kaayaanana kaburudug ku hujan. Jadi lamun rada sedikit singkat atanapi rada teu pati lucu nya, mohon dimaklumi nya. Tong hilap tonton channelna Orang Sunda Asli atau USA, USA USA nya.